Ujung tepang dari Dewi Sang Acara Matuh Dering Enteng Dan Jaya Sapara Kanca Bering Raskin Hanca Doming Nuka Tuda Cerius Nambung Judulannya Eka Cena Para Wargi Naon Nungung Cipanon Indung Bila Ayana Mincak Bagian Katil Belas Atau Dodoh-dohan Acara Ike Saya Gerakin Mangga Nyangakin Wai Para Wargi Sadaya Doming Judulna Cipanon Indung Kumaha satrasna para wargi sabada harita Ibu Wati para wargi sadaya seueur saur sareng dicanten carogena juragan subana Yahani Sarmi teh ditampi deui di dinya atanapi henteu upami teu ditampi kumaha para wargi sadaya lalakoni Sarmi salajengna Bangga urang sami-sami Bandungan etang-etang hiburan pangbeberah manah Lumayan nyangakeun wae hatur lumayan belejeun ngadangukeun. Kumaha anu parantos digamarkeun kamari. Buwarti buati menang putusan yang rek tetep ngagawekeun bisarmi di imahna. Tapi gaji rek diturunkeun moa jiga ngeus-ngeus ari alesanana mah rek ngagunakeun kasalahan bisarmi nuci keneh dilampahkeun. Teu loba omong harita keneh nyampeurkeun ka dapur, kasampak Sarmi keur ngepel bari ngobrol jeung Yati. Puguh we buati keuhilin tuluy teu panuju ka anakna aya di dinya. Yati, dihareup ulina ulah ngagok anu digawe barina oge. Mentak ditahna teh. Yati meni murungkut gancang kaluar ti dapur berebet ka tepas tuluy ulin sorangan jiga budak punung. Buati ngalengkah lalaunan sup ka dapur rag eureun. Bisarmi ge para mitra ngabedeg hapunten ngarandeg digawena. Sabab nurek dipel tadi tincak ku Buwarti. Nah, Buwarti nu ngabedega nulak cangkeng beungeutna jamot rot baeun. Sarmi, eureun heula sakeudeung, kami rek nanya. Ini cuma ngaragaan bade naroskeun naon. Ari mana yang betah di dieu? Kan tenang agaan betah pisan. Buwarti jebi bari umut-umutan. Panon murulang ka Sarmi. Untung we Sarmi keur tungkul teu nempuin anu ngajebian. Atuh teu matak nyeri kana hate da teu kanyahoan. Syukur ari betah mah. Kumaha gajina dikurangan deui? Mada teprek betah wae di dieu tawa moal. Buati nanya, hal ieu matak nentung kana hate Sarmi. Tuluy cengkat lalaunana teu tumanya dibarengan ku hate nu pating sareret. Naon margina agan naon kalepatan abdi?
kesalahan. Nanti ngaku gitu kesalahan. Sungguh naon lepat nabi teh agan. Mana geus nyaan kesalahan ya? Jalir tina janji ngapilainkeun kana pagawean. Mun maneh betah keneh di dieu syukur tapi gaji maneh dikurangan saparapatna. Mun kamari 10.000 ayeuna mah ngan 7.500. Kita minta ka hukuman ka maneh. Geus jalir tina janji. Tah kitu daek atawa henteu. Mun daek pek terus ke digawe, lamun teu daek geura init, neangan di Indonesia jeung. Misar mingahuleng. Eta omongan asa dina pangimpian sabab teu disangka ti anana. Yen bakal narima perlakuan kitu ti dunungan. Sarmi sadar lalakon hirupna keur maju kana papaitna. Peupeuheurna. Kudu sabar jeung tawakal lain teu nyeri narima putusan kitu tapi inget. Yen neangan pagawean teh kacida hesena. Akhirna ngajawab kalayan tatang. Juragan abdi mah kalintang nuhun keunaanna sakieu oge margi. Sanes lepat oge abdi teh dihargaan keneh hatur nuhun agan abdi mah nampi. Jadi rek tetep digawe di dieu nya. Buati bangun handeul. Da cek sangkaan mah bisa mi bakal punung sarta milih eureun. Leres agan sawios gaje dikirangan oge. Margi abdi mah rumaos lepat perantos jalir tina janji. Sok sanes sanes dihaja oge. Jawab Bisarmi hatena rada tugena. Tapi nyabar-nyabar mani. Eta jeung ari kitu mah atuh tapi aya keneh saratna sarupa deui. Lamun maneh bener-bener keneh betah keneh digawe di dieu, kudu taat kana peraturan nu dikaluarkeun ku kami. Kahiji teu meunang ngobrol jeung juragan pamaget, kadua teu meunang milu ngariung di tengah imah bari radio TV. Katiluna teu meunang nerima duit ti juragan pamaget. Sok sanajan duit gaji. Tah sakitu aturan ti kami. Kumaha? Sanggup? Sanggup juragan unjuk sumanga bade tumut kana pangaresa. Cek Bisarmi estu ngayakin kinaker. Sok sanajan alihatana mah banget ku teu ngarti sabab sikep deungan awewe kacida robahna ti biasa. Nyah dari kitu mah tuh pek tuluy teu digawe. Leos ibu wati ini teu ngarerek bae ka Bisarmi nu olohok bengong colohok ngemangkadu. Para mitra sadaya hatena lalanyapan jajantung ngeratu dina sawangan geus kacipta jalan kahirupan mimiti nyerang nanyak tarahal loba batuan ditamah ku samara nu pait peukeur. Geus mimiti yeuna naon atuh nu saenggana. Da aing mah teu rumasa nyeun kasalahan gede Iwati lah datang. Nah kumaha di pikiran ibu Wati tapi ah aing teh babu nu kudu taat jeung satia satuhu ka dunungan. Da geus kieu kanyataanana aing kudu narima kalayan kasadaran. Mun aing eureun sarta teu narima kana gaji nu sakitu, tentu bakal leuwih gereng nasib aing. Sabab ngan pagawean teh teu gampang. Geus pasti aing kalunta-lunta deui meureun. Kitu gereng teh sate Bisarmi. Maneh narima kana putusan dunungana nu sakitu matak helokna. Bisarmi teu panjang pikir prak digawe deui neruskeun hanca nu tadi. Pukul dua beurang gerung-gerung aya sedan di buruan reg eureun. Horeng juragan Sugana geus balik deui ti pagawean. Asup ka imah bari ngajingjing tas katempona bangun lungse. Asup ka imah teh kawas nu asa-asa. Sabab geus kacipta dina sawangan yen bakal aya ribut deui jeung pamajikanana lantaran masalah nu kamari ge can rengse. Geus barada si Idi mah yeuh geus datang kitu si Sarmi teh. Oh nya datang reun. Cek hate Sugana ngadadak pipikiran jadi tenang. Sabab teu ulang teuing kabarudak. Tangtu aya nu merhatikeun dahareun jeung pakena. Sup Sugana ka kamarna barang gok tetela di jero geus nyampak ibu Wati keur kurah-koreh kana laci meja tulis. Keur naon, Bu? Aya naon nu ditanyakeun atuh? Cek Sugana ngawanohan deui. Da isuk mah teu patanya ucing balem we para mitra, Bu Wati ukur ngareret. Sorolok geduk laci dikajerokeun deui tuluy ngarahuh kawas nu cape tapi teu nemalan. Sarmi geus datang, Sugana nanya deui bari ngalaan bajuna. Parantos mah geura tepang ngantu di dapur, buat kawas nyungkun. Sopan ge pikakeuheuleun atuh hate Sugana geus tiis teh jadi ngagolak deui.
lungalungkeun ka meja kana kasur gek diuk satengah meubeutkeun maneh. Tuluy mencerong kana jadi pamajikanana. Kuati, ye saha? Sugana nunjuk kana dadana. Harat. Mana kena roaskeun? Nagis pikun kitu apa teh? Lain pikun tapi hayang nyaho. Mana teh waras atau henteu? Mun waras mana kudu nyaho. Ye saha ye? Sugana nunjuk deui kana dadana. Bari molotot kana jadi pamajikanana. Atuh Bu Wati ngajenghok keureuwaseun. Nah, abdi mun teh galo apa? Waras keneh. Itu teh Kang Sugana. Saha? Saha Sugana teh? Naon sababaraha jadi mah ieu? Mun salaki abdi, Bu Wati sopan. Awakna ngadeg-deg sieun, ari nempo Sugana popolotot bari sasentak mah. Mun nya kami salaki manehna pantes kitu petak ka salaki. Kami teh capek tas digawe usaha bikin nyukupan pangabutuh sapopoe supaya anak yang pamajikan teu kalantar tapi naha datang ka imah disampakeun kieu patut. Nah kitu sikap hiji awewe ka salaki. Coba jawab. Kitu hiji sikap awewe ka lalaki. Dua titik nemalan. Kalah ngeluk tungkul tuluy inghak-inghakan ceuri. Hatena sedih jeung ngalangsa dicarekan lak-lak dasar ku salakina. Sugana jempe tuluy nangtung sarta kaluar ti kamar. Koloyong katepas gek diuk dina korsi. Suku numpang kana meja beungeut geuneuk bakat ku ambak. Keur kitu seuleuna bisa nyampeurkeun sok nuna cai enteh dina meja. Leos di kajero tapi kaburu di geroan ku Sugana. Atuh bisarni balik deui rangku hormat bari nanya. Bade pikir saeunaun juragan. Diuk sagedeung di kuring etanya. Sugana ngarobah diukna, suku diturunkeun tina meja, tuluy istighfar jero hatena, baper amarah. Atuh bisarmi mani ngaleper beungeut sepa sieun dicarekan ku dunungan. Gek diuk dina ubin mani mendako bangun ajri. Ulah didinya diuk masuk dina korsi. Sawios di dieu we juragan. Nya kajeuna tuh. Ari bisarmi geus nila datang. Sugana ngamimitian nanya. Panon melong kabisar minum ngeleper sieuna. Parantos agan, kadi kirang lengkung pukul 10. Syukur ari kitu mah, tapi kuring nanya kabisarmi. Ari bisarmi inget kena janji atawa henteu? Sugana nitip sorot panon jigan hurung. Puguh bisarmi beki sieuna. Lantaran tadi geus dicarekan ku Bu Wati alatan elat datang sulaya tina janji pasini pasang subaya. Agan sarebu, mugi teu janten bendu salaksa, mugi teu janten duka. Abdi teh rumaos lepat teu tigin kana janji lepat tina pasang subaya. Nanging abdi teh sanes maksadnya pirakeun kana amanat juragan. Oge sanes ngamomorekeun kana padamelan abdi teh gan. Abdi teh aya wagelan jalanan pun anak udur kalintang repotna. Ampir we teu katulungan tah kitu. Nu janten alatanana panna abdi telat ka dieu teh juragan. Oh kitu. Nah bener teh tadi. Leres agan abdi mah teu wantun ngabohong ka salira. Margi abdi mah sadar yen salira teh ageung pisan jasana. Nu parantos nyalametkeun nyawa abdi. Sareng ajait abdi tina jurang katunggaraan. Abdi teu warat upami kena bohong ka jalmi nu sakieu saena. Cek pisarmi dariana keur. Jagas atuh. Kurang percaya. Dengar di gawe tapi mentahilah cai jeruk segelas di koroyer satu hirun yuk. Unyuk sumana agan. Bisa rabi ngemplong hatena. Sebab Sugana mah teu ngamak jiga Bu Wati. Malah maka temponanya ahin pisan. Bisa rabi asa kaupahan sedihna teu ngulubut teuing najan tadi dicarekan kudunungan awewe oge.
kaumdang, sanggeus Bisarmi nyodorkeun cai jeruk ka dunungan lalaki. Bisarmi ka dapur deui, neruskeun pagaweanana masak keur dahar sore ari sugana ngalamun bari diuk cai jeruk nu dipentana ukur di peloho jiga nu haroreya minumna. Keur kitu torojol Ibu Wati nyampeurkeun beungeutna bareueus panon carindul geus diuk pahareup-hareup jeung salakina. Pak, masalah menuju ke di palingan ku urang dua antenya kalintan panasna, Pak. Upami palayaran saya mah urang teh kedah papisah heula we kanggo sementara wis. Bu Warti nekad ngajak sega. Ngomongna leuleuy jeung sopan tapi kadengena ku sugana kawas sora gelap saleser. Sebab maksud pamajikanana kacida salahna mawa karep sorangan. Terusna kumaha sugana tuwah ka tuwasa pikeun nyegah. Ari sabab memang hatena panas keneh, teu bisa milih mana nu salah jeung nu bener. Abdi mah bade wangsul heula ka Tasikmalaya kanggo niiskeun emutan negerkeun hate. Abdi mah nungkeun waktos we 2 minggu, Pak. Jare kira atuh angkat-angkatna. Sugana bangun hoream nyarita. Ayeuna pisan abdi bade mios, Pak. Nyabra atuh sih salamet. Bu Wati narik napas panjang katara bangun haneueul jeung hanyaka. Sabab ayah tuluyu jeung harapan hatena ceuk hayang nama sugana teh ngahalangan ulah nidinan ka manehatana. Tapi buktina sugana teu loba omong, ciga nu umum pusing. Kulantaran geus heula kecap kapaksa Bu Wati meresan pakeanana sup kana koper. Sanggeus tarap ti leos ini teu ngareret deui ka salakina nu ngahulang ciga katenung teu loba omong. Kaayaan beuki burit panon poe geus tunggang gunung harita teh Bu Wati megat oplet muka kebon kalapa. Maksud mereka labeus jurusan Tasikmalaya nu danget harita. Terminal di kebon kalapa keneh clak kana oplet geus init. Hate Bu Wati nyeblak lantaran initna teh sasat bobodoan ngadoja salakina tapi bet diidina. Hatena jadi cangcaya teu pati mikeun rek nantep salakina di imah sorangan. Bari jeung dibaturan ku si Sarmi nu dipikacecep ku manehanna. Haryanan Kang Sugana. Nabat ngidinan ka aing panyana terek ngahalangan. Da biasana ge sok kitu jiga mah ngahaja meureun. Meureun ngaluasa hotel jeung si Sarmi. Kurang ajar ngeunah wae meureun nya. Asa dibere kasempetan ku aing. Teu aing mah teu mikeun mun kudu kitu mah. Aing mah tulus ka Tasik. Dina de ulin heula wae mun geus peuting rek balik deui ka imah. Rek ngintip si Sarmi jeung Kang Sugana, rasakeun sia. Kitu galecok hate Bu Wati. Bari ngahuleng diuk dina oplet anu harita. Teu laju ka jurusan kebon kalapa. Wanci magrib para mitra sadaya. Bu Wati hulang-huleng teu bubuh aya nu nanya ge teu dijawab. Para calo panumpang sungsrog nyarampeurkeun bari nawarkeun beus anu rek dieusi nu keur dieusian. Tapi Bu Wati ukur gogodeg. Atuh nunaranya tepating lalewas bari kukulutus. Bu Wati bosan ngantung di terminal tului kaluar bari raratrere susuganan ayan wawu. Teka rasa lumpang teges tepi ka jalan Dewi Sartika. Bekilila beki deket ka alun-alun. Untungna srog nepi ka hareupeun Masjid Agung. Didinya ngalandeg tului melong kawetan nalingakeun ka ayan di alun-alun. Dorame ku jalma-jalma nu arulin balawiri. Jika nama ngaluasa mun ulin heula di alun-alun. Dagenung loba batur jika nama resep matak tengtereng kana hate. Sugana ka susah teh kasedih ka ubaran. Kababarah ku jalman loba. Cek hate Bu Wati. Tuluy muntas kalayan ati-ati asup ka alun-alun lahaloho teu puguh anu dijungjung. Akhirna geus diuk dina bangku tembok tuluy ngalamun mikiran pilampaheun. Saterusnya barang kere jom-jom kitu torojol aya dua lalaki nyamperkeun. Gek biuk tepunten-punten acan puguh Bu Wati reuwaseun. Eh, nanaonan ieu teh? Na teu nempok ka kuring. Kasar nyarita nada keuheul jeung sieun. Terus nantung sarta ngejat cakakak dua lalaki saliseurian bangun bunga. Panon meloong ka Bu Wati. Nah, bet tiga nu kakara we tante lah. Tadi iya atulah ada mau naon-naon lah saya oge lah. Pan geus biasa unggah malam kemis. Cek eta lalaki cunihin pisan. Malah nusa urang deui ngaheheh bari nyampeurkeun. Leungeun ngaragamang rek ngaleng ka Bu Wati. Kebeg Bu Wati ngarenyag.
manehna beuki ruas ngadenge omongan kitu teh. Teh. Teu rumah sama buka anjeun anu calogog kitu. Nah dikira awe nanahaon kami teh. Dasar lalaki. Mata karanyang. Buati ngaleos deui. Tapi lalaki nu dua teh kapok deui dikitukeun kalah kapating cakakak bari nuturkeun. Malah maasa diheureuyan ku Buati nu memang keuleun pisan. Buati sadar dirina ditutur-tutur ku dua lalaki gancang kaluar ti alun-alun. Celak kana bengo dius ini teu puguh tujuan. Pokona mah asal jauh jeung lalaki nu dua tea. Puguh ngegel curuk nu duaan teh ukur bisa colohok bengong, olohok ngemangkadu para mitra. Nempoan ngageuleuyeung dina bemo beuki lila beuki jauh. Teka catur para mitra ulina Buati, urang kocapkeun geus tengah peuting. Harita Buati bener-bener teu tulus ka tasikna. Da tadi geungeun saukur ngadojak ka salakina atuh tengah peuting teh geus balik deui ka imahna. Tapi rerencepan da hayang ngintip nu di imah. Buati ngulibat ka tukang tangka lengkeng nganu nguyupuk. Regeureun heula nempokeun ka imah nu lampuna hurung keneh. Geus sarare acan si Sarminya. Pantesna teh keur otel we silih reuyan jeung Kang Sugana atawa keur guntur ngobrol bari silih kelihatan atawa keur sabaraha sia Buati ngusap dada. Jajantungna ngadak-ngadak ratung pipikiran kumalayang Kang Tepugu. Dina ciptaanana ku Buati kagambar adegan-adegan nu matak panas kana hatena. Nu matak ngabudalkeun amarahna tungtungna Buati nekad rek ngoong ka jero kamar Bisarmi. Aing kudu ngabuktikeun heula na si Sarmi teh jalma bener atawa manusia nu teu uni. Mun kapangihkeun maconan salaki aing, awas ya dipodaran ku aing. Rasakeun si Sarmi. Buati singkil tuluy nguliwet. Milihan anu poek kakatayapan katukanin rungkun-rungkun kembang. Akhirna tepi ka pipir imah beulah kidul katayap ka beulah kulon. Ngadeukeutan janela kamar Bisarmi. Beuki lila beuki deukeut antuk nepikan wituju. Ret kana janelana koluhureun. Leungeun Buati ngaleperna jajantung ratung cicit taanana geus miheulaan, mapantes kaayaan Bisarmi mukeur paduduaan jeung salakina.
Memang para wargi sadaya ari nyipta-nyipta nucan kabuktian mah sok aneh-aneh. Pada hari tabu wati nyipta-nyipta keayaan anu kealaman can atawa anu keur disorang di imahna. Salakina jeung si Sarmi teh para wargi hari tabu wati tuluy nyarita. Kurang ajar si Sarmi. Ngahina si kaing, ngahina luar biasa ngahina si teh. Buat itu paparaket bepengkel peripunak tuinya nangkir mincat. Sangkan tetek, kabeneran didinya ayah peti urut sabun lu dipakai kanang marmut. Buat mincat kana peti tuli muntang kana kacanako. Serta digeser ke lalaunan tapi pageh dapuguh tijero ditutup. Badan kitu oge teu matak gaplah sabab awas kajero ibah barang breh. Buat menit calang panon burial bunceli. Naon anu ngagoda dina ciptaan teluyu jeung kanyataan. Harita buwati nyaksian hiji adegan rumatak naruingkah bulupun. Matak lelis satulang sani kasampak bisarmi keur ngabeluk wiridan. Make mukena bodas nyacas kakararengse ta sholat sunat tahajud. Buwati colohok bengong nitip bibir bisarmi nukulang kuning wiridan. Dibarengan kuramo-ramo anu ngometas be. Kuur buwarti ragna ngeroncot hatena deg-degan napas karasa ingap kepikiran tepuguh karuhan kerkitu bisar nirang sewiri danana tasbe ngagoler dina sajadah tuwi ngangkat dua lumina bari ngadua serta dungit na tanah hatena ngeda kalimaha kawasa sangka dirina ditang tayungan kitu deinu jadi anakna malah mah dina akhir bisar nina gerendang cukup jelas kadanya pisan ku biwati nuker ngimpi. Ya Allah, ya Robi, mugi Gusti nang kayungan kapun anak. Mugi dipaparinan sehat sabihara-bihari. Abdi nanti kan aja cobi ti Gusti dengan abdi tanaga ka Gusti. Mugi enya dilirenkeun eta cobi. Margi pun anakna alit keneh teu acan kiat jiwana. Moal kiat lami-lami nampi ujian anu sakitu abot. Ya Allah, ya Rabbi, mugi-mugi pun anak si mulus rahayu, berkah selamat, simpai daging pahang tulang ulah ririni. Kitu nukadanya kubiwati. Panon mecolohok netut bisarmi entangah baripurin. Wadang paling namprat menegda ka Allah. Kubuwati katempo kalayan jelas tina sela-sela bilira panon bisarmi ayanu herang. Katojo kulampu listri. Si panon hiji inung humi kamelang kana jadi anak. Sarmi, kuring kitu lampah angin teh. Hampiralah kuring Sarmi. Buatnya gerentes di mahatena. Sakucur awak nalulis lir anu kapupul bayu. Asa tayatengan pangawasa bareng jeung kitu bisar mingusap bengi. Berai panona bengka. Barang rek kena janela kebeg ngerenjag satakar kebak sabab jelas pisan ayam noong muni bolotot pikasi ini. Tulung, bangsat! Besarmi ngejerit puguh buwati. Meninga gurubuk bakat kuruwas jeleng luncat berangbang lumpat ke pakarangan ima. Langsung keluar tilawang pakarangan melepas ke tengah jalan da puguh gugup dan ruas. Barang jeng kitu tikidul ayah sora motor anu lumpat meni mengpeng. Rasa manah peuting jalan lowong jeung tiisin motor lumpat netari. Sora meningah nyung. Ari tuh atuh para mitra tabrakan teu bisa dicegah deui. Siak, jedak, oceak buat ingat ceri kubra kereleng kasih sejalan. Kubra kana kawalir tunggu jempol daya di sorang. Motor melepas ka kenca soloyong. Jedak kana tangkal mahoni kubra rubuh. Ditumpaknya kapat selengkeun tunggu ngajoprak diempes-empes. Motor ngagoler deket tangkal mahoni ban harip jadi angka 8. Ban tukang muter keneh mesina tepai. Kacilakaan lumang sungan sakilat pisan. Kayang kerjana simpe atin ngagoler teh. Diburu-buru ayah menulungan kawan putu ayah jalman ngaliwat. Kaparangan keur sepi pisan sajorjongan mah jempe. Mukadanya iwati suara motor anu gegerungan nila-nila mah jempe. Kocapkeun sugana para wargi. Harita ngarojat hudang cenah luncat ka tengah imah. Tuluy muru ka kamar Bisarmi. Brug-brug panto digedoran bari gegeroan ka Bisarmi nu harita geus mudar mukena. Bi, aya naon?
Ayo naon ieu teh, ayo naon? Aya bangsa tiragaan nolol tina janela. Molotot ka abdi teh. Bawa besar nih bari mukakeun panto. Tuluy kaluar ti kamarna. Da bener ka ade bisi keur ngalindur bibina. Henteu gan abdi teh nuju ngaring. Nemereng sepisan tepan sunat. Waduh. Cilaka cicing di dieu. Jaga barudak. Keun kukuring di udang. Maka mana jalan mana lah. Pasti dah ka jalan kareup. Sugana duguk berebet ka kamarna. Ada balik deges ngajinjing ke gendir anu dijieun tina ruyung kawung. Pelecep kareup tuluy lumpat ka lawang pakarangan. Sareng ka sisi jalan regkeureun ret ka kenca, ret ka katuhu. Nah, kamu kabur nga bangsa teh acunya? Aya-aya wae. Kurang ajar ngaririuh we kalau keur bingung teh. Sugana ngahegak bari ngomong sorangan. Barang ret kana pun tangkal mahoni nempo motor ngagoler sarta teu jauh ti eta tempat. Aya nu ngajoprak sisi jalan. Wah. Nu cilaka. Sugana buru-buru ngadeukeutan ka nu cilaka. Sanes tepi gancang ngagoler teh dibalikeun si nanangkara. Jap dirampadadana karasa kekategan keneh. Ngan sirahna baloboran getih. Waduh. Anger keneh ieu. Paling siang basa tadi aya nu ngajeritea. Tabrakan jeung naonnya? Dina aya motor ngungkut, aya kendaraan sejen. Wah, berapa minta si Galmo. Wah, paling siang rona nya. Sugana rara treret deui. Bareh nempona nyangkorah dina kamari rebelah ditu. Gancang ku Sugana disampurkeun barang geus tepi Sugana ngajengho. Hah? Wati? Kunaon Wati? Gabrug ibu Wati dirontok bakat ku kaget jeung watir. Wati tenemalan sabab tadi ge langsung kapiuhan lantaran hiri jeung ruas katabrak motor satakeureng. Ya Allah, ya Robi. Kunaon ieu teh Wati? Kunaon heuh? Kunaon? Sugana leuwal-werek ceurik bari ngaguyah-guyah obok Wati. Abah jeung Wati sarta kaduhung ngagulung ngajadi hiji. Keur kitu lar aya nu ngaliwat dina motor regeureun tuluy nyamperkeun ka Sugana. Nu keur ngagugulung pamajikanana. Poketanuna lalaki teh nanya. Aya naon ba nu cilaka? Mohon nyi punten bantuan Akang ya wartosan polisi. Jawab Sugana bari ngareret. Nu dipentaan tuluy teu kaleket celak kana motorna dius indit deui. Sakilat geus jauh ukur kabenge sora motorna bae unggahheung.
suganda guru. Manehna teu nyaho kana naon-naon kudu dilampahkeun. Tungtungna ukur ngagubulung buwati nu tetep teu eling-eling. Getih ngucur tina tatuna pakaian geus basah ku getih. Malah suganda ge katepaan piamana barareun ku getih. Tekung si 10 menit heang sora sirine polisi jebul aya mobil anu datang ka tempat cilaka. Cerut-cerut anggota polisi tarurun kabeh aya opatan. Harita kene suganda dipenta kateranganana. Ku suganda diterangkeun nurutkeun kanyaho manehna. Ku polisi dicatet kalayan taliti geus kitu nu cilaka dibawa ka rumah sakit Rancabada. Motor nu cilakana dibawa ka kantor polisi. Nu cilaka geus katulungan suganda milu ka rumah sakit. Kocapkeun bisarmi jeung anak asuhanana harita teh ngariung di tengah imah. Barinya dedengekeun kaayaan di luar, basa aya sora sirine bisarmi meni ka kerot kawas nu gemes. Pok manehna ngomong sorangan. Siya beunang dayang bangsa teh. Sabab aya polisi nu ngudag. Kurang ajar bangsa ka sebelan teh kumaha ni ngaganggu ka aing. Mun bisa kabur sia jaba di udang ku agan di kepung kudu wajib. Kitu cek bisarmi jiga nu hayang puas. Ini Eli para mitra adina heranin kabeh hepating karicut dari melong kabisarmi lantaran basa aya ribut-ribut teh kabeh geges ti brasare numatak teu aya nu ngarti kana eta kajadian komo yatimah keukeureuh cuman bari nurungku emang itu bibi abdi mah meni kaweur nya Eli nanyakeun jajantung ratu tepung ih Neng apan tadi aya bangsa nu bade ngabongkar ka imah urang. Untung bibi mah tacan monok nyaring kene harita teh. Pareng ngararet kana janela bet aing molotot ka bibi. Gancang bibi teh ngajerit mun minta tulung salajengna tuang rena bijil mudag bangsat. Tapi aya sirine ngajerit tangtu bangsat katewek ku polisi. Pusing beunang mah bangsat ka sabalen teh. Bisarmi beuki tandas nyaritana. Kawas ngarasa yakin yen bangsat na teh geus beunang. Oh, kutang kitu bi palingan apa teu aya atunya. Mohon Neng, tapi parantos lain teu kedah seueur emutan da. Mae sarios-rios, mana gerak karuleum mae anggur. Bili enjing kasiangan apalan kedah ka sakola. Bisara minitah sare ka barudak di tiluan. Tapi saurang ngetayeun ngagugu sabab asa kawur. Keur kitu telepon ngiriming gancang ku Nyi Eni diburu. Tuluy diangkat sarta harita nyarita bedas. Ya, 32451. Mau bicara dengan siapa ya? Bisarmi jeung barudak nu duaan colohok kaget aya telepon tengah puting. Tapi teu Eni nyarita, pok Eni ngomong kana telepon. Oh, apa? Nah, di mana Pak? Di rumah sakit? Hah? Di rumah sakit? Aya naon Pak? Kumaha? Ibu? Hah? Kumaha ibu Pak? Eni ngahulang baringa dedengekeun ngomong dina telepon. Geskin telepon ditutup paruman Eni alun koloyong ngadeketan deui ka Bisarmi geus diuk bangun se. Saanun telepon wayah kita Neng? Ini teh sopan teuingnya. Bi, nuju di rumah sakit apa teh? Ibu tabrakan. Cek Eni bari cari nakdak panon melong ka Bisarmi nu calangap kaget. Kumaha Neng? Baru tabrakan, pilaku ah. Mustahil apaan ibu mah. Nuju angkat ke Tasikmalaya, angkatnya teh tadi siang kene. Pilaku tabrakan wayah kieu. Asa teu kahartos ku bibi mah da. Wabawa sanes tuang rama anu nelepon teh Neng kade ah. Ulah gugup pilih bangsat nu bade nipu. Pege kurang dikantunkeun bumi, teras bumina dibongkar. Bisarmi waspada. Yakin bin nyarios teh dina telepon apa? Anak-anak naon cenah tuang rama teh Neng? Apa nuju mudah bangsat? Urang sarara teu kaeng ka mana-mana panto koncian sora simpage. Bagi apa moal muli bade nungguan ibu nuju di parios di rumah sakit. Tantos dugi ka enjing kitu amanak teh bi. Bisarmi ngahuleng. Manehna teh ngarti meus-meus acan kana eta kajadian. Sabab keukeuh boga anggapan yen buwati mah ka Tasikmalaya. Asa mustahil mengadadak aya bejak tabrakan teh jeung deui suganda. Lain rek ka mana-mana tapi rek mudah bangsat piraku jadi los-los ka rumah sakit.
Yaha kata keharti ku pikiran bisari. Di, tosnya kuncian pentona sadaya nabi bila ayah bangsa. Gak pama yakin ngamuli badan nungguan ibu cina di ditu. Eni nyarita dewi lantaran bisari kalahkan mahulang bangun ibu. Keneng, ayah tos tuang ibu teh tabrakan. Nah di mana atunya? Yakin bi dah biate bahwa musa sauran teh sama semulian apa? Di mah apa karena suan tena mau benang di bobodo. Jumbi koncian pantona ulah di lagar bili ayah bangsat. Bisarmi tena bantah. Akhirnya nuru panto tuli di kunci ti jero kelayan api. Sangis rengsek tuli nyampur kini kami ini. Gek diuk bangun lungsek pipikiran jadi kawir tepu. Kocapkan isukna semeneh panon poe meletek tebelah wetan Sugana geus datang deui ka imahna dipapag ku anak nyukiluan. Kabeh araya di imah madaguan beja ti bapana. Malah bisarmi ge gancang muru ka dununganna hayang minang beja anu jelas. Apa? Kumaha ibu teh panah leres tabrakan? Di mana tabrakanana apa? Eni nanya ka bapana nu karek jebul. Gek Sugana diuk dina korsi. Neneh ngajawab dina hula gegendir nurek dipake ngababuk bangsat kana meja. Mun agan kumaha katewak bangsat teh? Bibi mah meni gemes teh hayang mencetre kana matana talah. Bisarmi kakarawat bakat ku ama. Sami. Kitu deui ka Eni Lia jeung Yati. Ibu teh nyaan cilaka katabrak motor di hadapan imah ieu pisan. Ari sabab-sababna macan kanyahoan. Sabab ibu jeung ngan tumpak motor can aya nu eling. Teu bisa ditanya lalakona. Atuh sajaba ti kitu teu aya saksi deh. Nah, leres sate agahan. Bibi mah satengah tos apan juragan istri teh angkat ka Tasikmalaya sanes. Namun tabrakan di payun. Ari bangsa teh ka mana atuh? Bisarmi balik ka rum jajantungna jadi ratu. Bener bi. Manehanana tabrakan di hareup. Perkara itu ieu mah kuring ge teu nyaho jeung can ngarti deh. Lain terancam minang katerangan pasti. Aina apa kue gara beberes? Beberes lah aina mah. Pagawean-pagawean naon-naon jadi tugas bibi. Pokoknya kudu dibereskin. Kuring jeng barudak reka rumah sakit sebab lu gering teh teu aya nungguan. Tak itu aina mana binya? Pangga tuh agan. Bibi masih jang miringan weh. Sanggis asak papetah kabisaran. Segera upah keperluan Gesadia Sugana ngajak anaknya ke rumah sakit. Langsung make sedan air rumah sabab gespuguh jug-jugunan. Di imah teh jadi tiisin ngan ukur ayah bisarmi wungkul. Muhatena kebekul pada pertanyaan. Hucan kajawab. Malah sajungnya Sugana teh bisarmi terburu-buru digawe deui. Maneh nang ngajentul sorangan ditepas dari melong ka jalan. Heran kacidanya. Kumaha tuh ieu teh rusak di mana jeung naon sagedna. Ibu Wati mah ketabrakan jeung motor. Teu tulus ka Tasik. Atawa kumaha nya? Ari bangsat ka mana atuh? Asa teu puguh teuing tapi ah, lain sabodo teuing pokoknya mah aing mah kudu digawe ngajalankeun kewajiban sakumaha biasana. Sanggeus ngomong kitu leos bisarmi ka dapur kudu digawe deui sakumaha biasana. Bisarmi bekitulah pengalaman salila cicing di imah Sugana. Teu boleh mangihan kajadian-kajadian nu aneh nu teu mata kata ka harti ku pikirna. Hal ieu beuki namahan kadewasaan anana pikeun bisarmi. Leuwih ati-ati jeung waspada salila aya di kota mun waktosna kabujeng seheu. Para mitra rupina dugi ka dieu bae heula Eni urang teras kieu carios namung jadina cipanon hideung dina bagian ka 13. Ini orang teraskin di bagian ke 14. Mangga wilujeng kantun bae.